Saudara pemirsa, ini adalah Ma'uyut karena orang-orang menyebutnya Ma'uyut, termasuk keluarga saya dan saya sendiri, karena ini adalah pancu keluarga di sebuah pesantren. Ini pancu karena kakak-kakaknya, adik-adiknya sudah pada pergi duluan atau sudah meninggal. Dan sekarang saya lagi berkunjung ke rumahnya, lagi silaturahmi biasa ya. Dan ini Ma'uyut lagi baca-baca doa. Depannya ada gelas diisi air, nanti diminum sama saya. Ini berdoanya lama ya. Kalau beliau mendoakan saya suka lama. Dan saudara, di kehidupan Ma'uyut ini banyak keanehan. Keanehannya pertama adalah beliau dulu pernah mati suri dan ketemu ayahnya atau mamanya atau mama di alam sana. Keanehan kedua saudara, Ma'uyut ini kalau lagi sakit, ini sakit sering, tapi sakitnya ya sakit begitulah ya, sakit riut ya, sakit ringan-ringan. Itu kalau beliau sakit, itu mama suka datang. Ini saya ceritakan, ini semoga saja menjadi inspirasi buat Anda dan motivasi buat Anda ya. Ini mama suka datang ke kamar katanya, mendoakan. Dan beliau ini juga sering ketemu saudara-saudaranya yang sudah tidak ada. Sering main ke rumahnya, ya ke sini ke rumah ini sering main, ibunya, mamanya, terus kakaknya yang gede, ada adeknya, suka main ke sini. Jadi mainnya ke sini antara sadar tidak sadar, saudara ya. Kalau disebut mimpi, ya bukan mimpi. Kalau disebut bukan mimpi, tidak terasa mimpi, begitu kira-kira. Dan keanehan berikutnya adalah Sima ini dulu pernah pendengarannya terganggu. Mungkin sudah tua ya, pendengarannya sudah terganggu. Jadi lamun cepat sudah mah saliwang. Jadi kalau kita bicara, kalau kita ngobrol sama Sima ini, harus kenceng, harus gogorowokan, harus pakai toa ya. Dulu pernah, "Mama, ge sholat acan." Dia jawab, "Enggak, sana tadi ujung hulu asin." Tuh kan, gak nyambung saudara-saudara. Emang begitu. Tapi anehnya saudara, kesini-kesininya, bulan tambah bulan, berapa tahun kemudian, beliau normal lagi. Pendengarannya normal lagi saudara. Dari jarak 5 meter pun kita ngobrol, kedengaran jelas sama beliau. Kalau dulu mah, jangankan 5 meter, 1 meter pun harus didekatkan ke telinganya. Tapi anehnya waktu pendengarannya tidak normal, tapi suara adzan kedengaran. Kan kalau di lingkungan di sini, di kampung itu adzan dari mana-mana ya. Hawar-hawar suka ada suara adzan dari kejauhan, itu kedengaran. Tapi kalau ngomong begini ngobrol, jarak 5 meter, ditanya, "Mas sehat?" Dia seakan-akan cuek saja, karena emang pendengaran sudah terganggu. Tapi ajaibnya sekarang beliau normal lagi. Dan ada satu lagi keajaiban, keanehan Ma'uyut ini, beliau di bulan Rawah, orang-orang di sini menyebutnya Rawah ya, sebelum puasa beliau kedatangan emaknya, kedatangan ibunya, nenek ya, nenek saya datang ke rumah malam-malam katanya, datang membawa baki saudara. Dan di baki itu ada buah seperti buahnya itu segede ini, telunjuk kecil, dan bakinya itu katanya bening saudara, ngagenclang lamun cek bahasa Sunda, ngagenclang kerang. Nah di situ ada buah, dikasih buah itu kepada Ma'uyut ini dimakan. Dan rasanya saudara manis dan lezat katanya. Itu enggak tahu katanya saya buah apa itu. Dan saya tanya, "Apakah itu apel?" "Ah, bukan," katanya. "Saya juga tidak tahu itu buah apa." Ya saudara begitu. Saudara, untuk lebih jelasnya kita simak video berikut ini. Dahar. Eh? Di dahar. Ngadanya kok hiji duletikna mikal lagi tamis. Wah, buah keabadian, buah. Wah, mamat. Buah keabadian.
Teuseun bae diujakeun ge imada sadulur. Kita emak di sinyang sarung. Geudak mah mah tiba heula. Di kudung bodas tapi emak teh. Eta basa dibere buah iraha? Kana baki. Bisa dibere buah. Kamari bulan memeh eta puasa dek puasa. Rewah. Nya. Lumpang ka dieu tawa di mana merena? Ka dieu lumpang nyampeurkeun ka imah. Buah naon wae teh? Aduh ka teuing nya tadu ka buah naon? Da urang ge mikal langit tangis ngadar. Hiji urang leutik. Aduh buah keabadian euy. Aing buah-buah maot. Ah, eta mah bisi yang geus sanggup da leutik. Heeh, urang hayang aduh dibere buah kitu teh. Sopoeknya, mamanya cintari uing disup uing barang maka kelak. Mamanya ada uing murah cintari. Hari anak orang narayangan. Entang yang baik-baik aminnya wungkul. Sok aminnya cintari wungkul. Kita menikah. Eta maknya anmani lagi orang teh. Nyusutan bibi ini yang ingat teh. Pikir anak. Aduh, ayo buah. Kalau teh, cintari ingatan kau orang. Kabadian. Kalau teh ada lain mawat barangnya ngalih. Ngalih ka Gusti. Urang ge jaga tarik pirah ka Gusti. Da taun do kining jarang jantur. Teuing urang mah da. Haji Rom masuk ka dieu Haji Rom. Karek sakali. Kali. Haji Rom. Baheula urang nya. Eceu limahna. Ngaleut ti dia teh ka yang kudu. Di ka dieu we cenah amin jalan nya. Kalebah kayaknya kan meniku orang gak ditinggali ukan weh tiga teh. Kayak itu main kol. Cinta dik dahar gelak. Mua cina. Mua dahar. Ece na. Ece lima. Duka sah dia teman nopi luan mah. Da lima an. Ngalut kan teh. Ma ama ku orang. Ah. Sehli. Sing ketinggali ya. Cinta mah. Ah. Amin lah cina sok. Nisionan yang sok ngegegempur. Lain cantik kuring abis si ayam merah oh yang mana nyamper ya nanti itu nama. Nah untung tadi beri buah keabadian mau enak malu nyamper kan enak puasa sawal ini teh hapit kerek tilu bulan urun namun tina pan patur gak hari di mingguan teh mah hari pensuk mingguan ke simpang masuk nuang ngelandong naon ngelandong naon maknya hari orang pan si barang datang cok. Kieu we calita. Can bubar mah. Ku anehnya euy. Kalo teh teh tara nyambungar, tara nyarane can. Tara sing sireumeun. Tara. Tara cang. Nya teh ka urang geus masuk nuang lanong naon ya. Sok keueuh anu nanyakeun nuang lanong naon. Nah, tara ngadar lanong naon caan we dik sare teh. Ulu teh urang mah. Sok keureuh sama ya. Menang tilu puihan isa teh. Isa hukum. Isa menang tilu puihan. Isa hari subuh mah syukur. Isa puihan yang setengah. Dia suka buru. Ayah budak yang minta cahit ke ini. Ada tarah ini mah. Istirah ngegoreng subuh. Dah dicararek buar lagi. Tentang mesti kusruk. Siap dia lantiran banget. Tilu kali kuluhu tanya. Iya. Seutik nih. Dah ngasih bahulah merah. Wah, mesti baheula. Sabar juta beureun tah mun diitung? Puluh mah. Lamun kuat. 11. Lamun daek anu 17. Anu 100 tah. Ari teu kuat mah mun tong. La haula 11. Salamun qolami rabbir rahim. 28 diselamatkan kan bayang abejaan mah ka dulur kebabari mun ijajah nurunkeun nurunkeun ilmu urang mah kabari udah teh teuing kuring mah ningtina ieu salat ngutang teh yang coba yang ningali kana TV urang mah da aya ge TV tanyakeun wae istirahat ningali TV tong doraka ngali TV tahalala jo TV lain tilu puihan teh tilu balikan. Oh, saeutik nih. Terus saeutikna lamun daek mah anu 100 tilu uihan. Ari anu saeutik-saeutikna eta 11.
anu 13 kuluh teh. Apa? 100. Anu 7. Urang ge kola dolang bejan teh. Heeh. Sukeu tawe di wae teh. Ti mama. Ti mama ti umma. Heeh. Jaga. Moal hese barang dahar. Kuat cenah ibadah. Kalau beak huntunya. Dah huntu wis morolok tinggal. Heeh, daripada beak dahar kalau beak huntu. Kagak nguntu teh nyeri. Sugan baru kadang tuh. Salawat salawat naon tadi bare ku mama baheula? Salawat. Ku mama. Ah eta mah. Allahumma Ti mama eta teh. Eta mah ti mama ti umma salawat. Tapi geulein menang melungan. Salamun ku alam birobim. La wala. Udah ngebehela. Bismillah. Ari dek sarek mah bismillah teh 20 hiji. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Taun 7. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonir. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ada di mingguan teh masuk mah naon? Anu. Ayeuna tarawih teh nanya kada. Udah mah bejakeun. Danong naon da urang tara. Tara tara lala naon? Anak. Eta urang kuruh nginum. Subuh teh nginum ci anak nyerang. Tengah cangkir lek. Kuruh hiji. Bulan puasa. Ya, bulan puasa mah da. Bulan puasa mah ulah meureun kalau nginum. Tara bulan puasa mah biasa we puasa janari. Cukumang isis di ngiukeun. Eta diuk dina mingguan teh tara onget-onget gitu nah, aja. Tara iya urang mah barang datang. Batur ge aranehan, batur ni kloset. Carangke sing sireumeun. Ane jalan punyar batur mah jalan manggala lede mah. Oh, mah nu genut mah. Engka urang teh. Nanglanong naon mah. Dek buka teuing, teh nanglanong naon. Aku jagoan ya ku kloset. Lain mah tur baheula nih teh sakitueun amalan teh. Lah wala dikuatkeun. Bismillah dan naon ge pan kudu bismillah wala. Ta'ud 7 kali nya. Biasanya sesekali batur mah. Ta'ud deh. Ari dai kari sakali we nu langgeng mah. Urang beuleuh. Ah, mama teh. Ah, jaga mah kepangih, ku amin, karasa, cenah kepangih, sakit. Heeh, balong. Balong mah ngaeuhkeun di bere teh. Di bere teh, ah, mah. Wah, ieu hayu bawa bacaan teh. Kulhu, kulhu. Baru kan sebut teh Pak Guru. Mama teh. Karasa, ku mah ku amin, cenah. Mahara receh barang dahar. Pada beak dahareun kalau beak huntu cek Bapak Haji Rom oge. Tinggal hiji ya Bapak Haji Rom kitu sia cenah meni hareung-hareuang ting teu barang dahar. Kalah beak huntu aing oge cenah. Heuh henyaan. Geumpeur-geumpeur ting kitu. Keur mah da teu dibawa ning manehna boga. Naon? Di dunia genah, di akhirat hampang eta kitu. Gusti, yang ditempatkan di nikmat lu Gusti masuk sih. Ibadah abdi lalawara ge. Cing ditampi we ku Gusti teh sok kitu kan salat teh. Abdi teh kitu kasiasa teh. Lalawara ge Gusti cing ditampi we ibadah abdi ku Gusti. Sok kitu. Batur sok. Sok kitu tangan atuh we. Ya kan satu wah jenna tuangkom nih urutnya. Oh kadinya Kujang Agung Jang Aang teh ditungtun tara kalau itu kalebak Karbo kalau sakit tungtun tara tara nalanya nge nya
Ah, sakti dah. Diiringkan dek. Bener. Diiringkan kutain bi pak. Sekadar buah tenyaan is eh. Ah, buah keabadian yang hayang eh. Beret ke mama mama hayang buah ya eh. Tadi tungtun orang mah kaca witali ngagi di gua diiringkan balik maju ge. Eh, sudah kudu kanu saleh. Sagawaya itu ya, aduh. Dia udah ada eueuh teh buah. Apal beren apal sukan? Amis. Da amis menikah legit segede itu. Nah, letik nih. Ka kapsul. Baki teh alit panjang menikah herang baki teh. Buahna sabar rupa na baki teh? Sarupa weh. Hiji. Segede curug. Bawa kapsul keabadian. Letik itunya. Baki tinggalin dah. Baki nama dibawa deui. Di sana. Hah, muni penta. Mak cenah baki tuna tadi juruk itu padang kayak deui mah. Aduh. Nyaan bagja euy. Bagja. Nyaan ieu teh kolot teh. Heeh. Sugan ke mama mere emas kedeng deui lah. Puasa sawal HP Triagung sugan datang deui. Ajak nyaba, geus ijit jeung mak nyaba. Nyata urang mencan muntas yang sesak mak mah geus turun ka kitu. Wae ngarayang, mina ngarayang, ngarayang. Jadi urang teh sesak teu balik deui ka tukang. Da ulaheun da mak geus kitu maju jauh. Ngarayang abar dayeuna ngarayang teh. Nah da urang teu poho kana Quran ge. Sabaraha hari di mingguan. Na mah cenah teu gaduh caca. Eta ning mareke kaca panon. Kaca. Oh iya cenah teh. Kenaon dilieur make nu kitu. Da ayan kitu kamari teh geus ada di ukeun hiji. Yang kolar ka sana. Ketempo keneh Quran mah. Quran mah Yasin munjiat leutik. Ayeuna pan duit awas Quran mah burem. Teu urang mah Quran nu geus ini jeul. Ya cenah Quran mah nya euy cenah. Kalau teh teh mah depan sok yang harapan Quran ini di panungankeun urang berang geus arare urang sok misah pan itu urang mah cenah teh aya nu nanyakeun mah teh jadi kacan teh gaduh teh aya datangnya nah ari cenah tah ieu naon nu kieu naon ieu teh urang teh ah nyaan euy cenah kalau teh